Lain ari pepelakan haji mah can pernah gagal tanur hejo kieu waas. Lauk tamakang pepelakan haji kedeung deui panen gede buntet. Moal arapaleun orang Sunda mah lauk tamakang. Itu si kolor hejo keur naon nya. Sugan we menang emas 5 kilo keur dijualeun. Menang duit beureun ah. Aduh, cai haji kiruh kieu, ke laukna marabok ieu. Aduh, si kopok hejo mau balik ieu mah. Aduh, kopok mana eta cai haji eta ke lauk haji. Modar beureun, mana ngala naon eta? Ngala emas ji. Tuh, emas mah di Gunung Gede kopok lain di dieu. Saya tuh kopok. Aduh, sia budak ku aing haji sia. Kopok, kayak tuh mah. Sia, sia haji di bawah sia. Eta kopok. Alungkeun gelo alungkeun. Jukutna alungkeun. Jiga ngeruksak cai haji. Enggak gitu. Aduh, cau haji. Stop, kali, kali.